Ya, terima kasih dari Badan Wakaf Al-Quran. Satu kesempatan terbaik kita untuk menabung amal jariah agar nanti kita di akhirat bisa memetik buahnya. Eh, Selanjutnya, jamaah sekalian, kita ke acara selanjutnya, yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Ustadz Encep Sutisna. Untuk waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور من كان يريد العزة فلله العزة جميعا
فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد. لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masya Allah, mudah-mudahan qiraah tadi semakin menambah iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan semakin menambah kekhusyuan kita dan semangat kita dalam memakmurkan rumah Allah ini. Jamaah sekalian, kalau ingin menikmatin Ustadz Encep menjadi imam, insya Allah beliau ini kita jadwalkan setiap hari Senin itu jadi imam maghrib dan imam isya di Masjid Al Muhajirin ini.
Kita menginjak ke acara utama, jamaah sekalian. Terkadang kita perlu momen untuk berubah. Seorang pelari itu perlu momen untuk melesat. Nah, hari ini kita menemukan momen itu, yaitu momen Tahun Baru Islam. Mari kita simak dan kita dengarkan tausiah. Mudah-mudahan nanti kedepannya kita menjadi hambanya yang soleh. Untuk itu kami persilahkan yang terhormat Ustadz Ucu Najmuddin. Waktu dan tempat kami persilahkan. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqalallahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah padkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, suatu waktu Abu Bakar Siddiq sedang duduk bersama Rasulullah. Beliau sedang berdialog dengan Rasul, lalu datanglah orang Arab Badui. Orang Arab Badui ini langsung dia memaki Abu Bakar Siddiq dengan suara yang keras, dengan bahasa-bahasa yang kasar, dan Abu Bakar Siddiq tetap diam. Kemudian Rasulullah tersenyum melihat Abu Bakar, beliau itu ternyata tidak sedikit pun keluar bahasa yang keluar dari mulut beliau. Lalu orang Arab Badui ini semakin keras dia itu memaki Abu Bakar, Pak. Lamun bahasa ayeuna meureun nyarekan laklak dasar, bahasa Sunda nama. Laklak dasar teh dasarna teu aya. Makanya Ibu, Bapak lihat kalau orang sedang marah kepada kita, dengarkan dia, Pak. Kenapa? Karena orang yang sedang marah kepada kita itu tahu karakter kita. Mata dengekeun ku urang nu amek mah Bu, eta teh kita akan tahu sebetulnya kelemahan kita apa, begitu. Itu teorinya. Contoh beri, kamu ini tolol, kamu ini keun bae, kene dengekeun we. Naon sababna beuki ka dieu eta teh beuki teu aya, Pak. Kenapa? Kan semakin hilang nanti. Bahasa-bahasa yang negatif itu kan tidak banyak. Kalau bahasa positif banyak. Di Quran saja makanan yang negatif yang dilarang oleh Allah sedikit, cuma 4. Yang positif itu banyak. Makanya ketika ada orang yang ngamek ka urang antep kayak capeuin sorangan. Akhirnya Abu Bakar Siddiq kemudian karena dia tidak kuat, dan Rasul yang kedua kali beliau masih tersenyum. Tersenyum Rasul. Kemudian Abu Bakar Siddiq atau ketiga kalinya orang Badui ini kemudian Bapak Ibu dia memaki dengan lebih hebat lagi. Lalu pada saat itu jebollah kesabaran Abu Bakar. Beliau kemudian setelah dimaki oleh orang itu, orang Badui itu, Abu Bakar Siddiq kemudian dia menimpali, lalu memaki kembali, dan akhirnya Rasulullah pergi tanpa menyapa dan mengucapkan salam sedikit pun kepada Abu Bakar. Tinggal buja ya sekali Pak. Ini kaitan dengan hati ini, ya. Kenapa? Karena pasca pandemi ini data statistiknya orang-orang depresi semakin meningkat, orang-orang stres semakin luar biasa ini, semakin meningkat. Dan 2015 sudah dibikin sebuah riset, dan ternyata betul riset itu 2023 akan terjadi pencabulan di mana-mana. Sekarang udah 2022 Bu, udah cing malaletus di mana-mana pencabulan. Belum 2023, padahal prediksinya 2015 akan terjadi 2023. Ada tos ting palaletuk timpa bom waktu Bu tinggal. Peletuk di dia, peletuk di dia, peletuk di dia. Ini artinya sesuatu yang berkaitan dengan apa? Dengan bagaimana memanage hati seseorang ketika berhadapan dengan kehidupan dirinya.
Kebetulan saya menangani korban dan pelaku ya. Saat ini sedang di Komisi Perlindungan. Jadi ini luar biasa Pak PR ini. Dan ada korban yang dia dicabuli selama 9 bulan 10 hari tapi tidak sadar Bu. Tahu-tahu dia langsung hamil, langsung melahirkan. Jadi dia tidak sadar. Ini asli. Kenapa? Karena ini sekarang pakai metafisik, metafakta namanya. Metafakta itu teori ataupun itu teknik hipnotis. Karena orang korban dihipnotis dan dia tidak merasakan sedang berhubungan dengan pelaku. Ya, dengan pelaku. Ini edan banget Bu. Dan dulu di pesantren dulu biasanya Pak lamun pesantren itu biasanya mempelajari ilmu kanuragan, ilmu pelet, ilmu kanuragan. Ayeuna ge aya keneh. Cuman sekarang lebih modern namanya metafakta. Ilmunya metafakta namanya. Jadi menggunakan teori hipnotis. Ya. Makanya tuh Pak diperkosa di 2015, 2022 kerek kapanggih diperkosa lila-lila teuing. Ini artinya dia melakukan itu betul-betul dia melakukan itu kan dia dilakukan berdua gitu kan. Ada diperkosa malah gitu. Makanya di Jakarta udah ada perda, tidak boleh perempuan dengan laki-laki duduk satu bangku di angkot. Kenapa? Karena kemarin 3 minggu yang lalu ada ibu-ibu dicabuli. Dia diraba oleh seorang laki-laki. Lalu kemudian gubernur mengeluarkan perda, langsung dikeluarkan peraturan daerahnya Bu. Untuk apa? Karena itu hadis dipisahkan itu. Nggak boleh. Sekarang mulai di angkot di Jakarta terus ngawitan misah ini mah. Tekeng ibu-ibu sabangku jeung bapak-bapak jeung lalaki. Karena terjadi pencabulan. Jadi pencabulan itu mendadak. Ari 5 tahun mah lain pencabulan atuh. 5 tahun mah. Manya pencabulan 5 tahun hampir genep tahun gitu Bu. Dan undang-undang di kita pencabulan berapa Bu? 5 tahun sampai 15 tahun itu di penjaranya. Kalau dia tidak atau tidak di penjara itu dendanya 5 miliar. Tapi kalau yang jinah bebas. Anehnya. Ya sakit we simpel atuh. Ari nu jinah geura leuwih-leuwih teh dicabak atuh jinah mah atuh. Tapi bebas Pak. Tetapi ini sekedar diraba, Ibu maaf. Kalau Ibu ada yang meraba orang asing lalu Ibu melaporkan, itu bisa naik itu. Nanti bisa dipenjara 5 tahun sampai 15 tahun. Kalau tidak mau dipenjara, Ibu boleh minta denda 5 miliar. Sok hayang baroga duit mah. Nya bisi we gitu nya. Boga pikiran kadinya mata besi aya anu teu kahaja urang masih ngerido we naon sababna ini undang-undang luar biasa ini undang-undangnya luar biasa Pak. Kenapa? Itu masalahnya. Jadi jinah mah diantep tapi nu kieu mah di ini. Dan ini ternyata hampir semua pelaku dan korban itu masalahnya di manajemen kolb, masalah hati nya mata kedah dilereskeun teh eta Pak. Dan ini saya bukan bohong ini. Karena apa? Karena ini kasus ini meledak. Tapi inilah Indonesia. Hebatnya Indonesia. Nu kieu we ditewak. Artinya masih percaya pada Quran dan Sunnah. Itu aja. Kalau ini terjadi di Indonesia lalu tidak akan ada yang melaporkan, berarti nanti ibu bapak orang di Indonesia kumpul kebo akan bebas. Iya. Kalau tidak ada yang melaporkan. Karena ada yang melaporkan berarti orang masih percaya kene ka Allah. Makanya itu keuntungannya. Ya alhamdulillah anu ngalaporkeun keneh, berarti percaya keneh Quran. Lamun teh anu ngalaporkeun kumaha Pak? Kumpul kebo teh saperti luar negeri. Malah sekarang di mana? Ada undang-undang di Thailand atau di New Zealand. Itu ada undang-undang boleh berhubungan laki-laki dan perempuan di tempat umum. Iya. Itu silahkan katanya. Yang penting dia punya kartu, semacam kartu ini, kartu kalau di kita kartu prakerja yang seperti itu. Dia punya kartu boleh. Itu sudah seperti itu. Di urang mah ulah lah, alhamdulillah mata mun kapanggih tewak artinya kita masih punya apa? Punya undang-undang dan kita punya undang-undang Allah. Nah, kita kembali lagi Bu ya. Saya tidak akan menerangkan itu. Yang penting ibu bapak nanti lebih hati-hati terutama menjaga anak kita. Karena ternyata rata-rata korban itu dia broken home dan kadang-kadang si korban itu dia tidak nyaman di rumah. Rata-rata itu. Hampir 90% korban yang diinterview di psikologi itu rata-rata dia gangguan dan dia rata-rata tidak betah di rumah. Dan ada satu korban di Bandung Pak. Itu karena dia sering mendengar atau ayah dan ibunya bertengkar. Akhirnya dia tidak ada figur otoritas dan begitu dirayu oleh seseorang dia kena. Mata rumah tangga teh kudu alalakur teh eta pangaruh ka budak. Matak cek Nabi lamun pasehat tong kadenge ku budak. Asup ka kamar jarempe di jero. Nya. Bun eta teh sarua paseha keneh, pan teu make sora pasehana.
Ya, jadi kan pas teh dua anu soraan anu teu soraan, silent namanya ya. Tah urang mah asup ka jero kamar, ngajarentul eta gira lawora da lieur pamikiranna. Ya bapak jeung ibu ngajentul di kamar bari teu nanaon 3 jam setengah we. Da eta teh ka dieu jocing nyarenyut itu teh. Ya. Nah begitu. Tapi yang paling pokok adalah itu harus betul-betul bagaimana kita memahami kondisi Pak saat ini. Kembali lagi nanti sedikit saya Abu Bakar kemudian marah, ikut marah ke dia. Lalu Nabi ngaleos teu salam acan. Abu Bakar bingung. Ari tadi diamekan wae Rasul teh cicing deh. Ari ayeuna cenah dilawan Rasul ngaleos. Akhirnya dikejar oleh Abu Bakar Rasulullah itu. Ya Rasulullah katanya, apa yang salah dari saya katanya? Saya itu bingung katanya. Ari tadi 2 kali dicarekan Rasul teh ukur gumujeng we. Ari ayeuna jol ngaleos. Apa jawaban Nabi? Ya Abu Bakrin, tadinya aku berkesimpulan engkau akan kuat katanya dimarahi oleh Badui. Karena aku lihat malaikat sedang ataupun sedang berada di dalam ataupun di pinggir kamu. Nuju ngariung malaikat ketika Anda dimarahi dan diam. Tapi begitu engkau membalas marah, malaikat semuanya pergi dari badanmu. Oh eta. Ya. Jadi lamun ibu bapak dicarekan cicing malaikatnya gigireun urang. Tapi lamun urang ngalawan malaikatnya lumpat. Tuh gitu. Apa usah hubunganana? Bu, Pak, lamun aya malaikat gigireun urang ngadoanan we diijabah. Sakitu. Makanya kalau ingin punya anak yang soleh ngado anak keur aya malaikat dina jero patuangan yiswa sabaraha 4 bulan. Kan bayi ketika janin ketika ditupkan roh kan 4 bulan. Kan aya malaikat di dia Pak menulis rezekinya, jodohnya, kemudian celaka dan bahagianya juga surga dan nerakanya. Tah dina yiswa 4 sasi teh malaikat teh aya dina rahim. Tah ibu bapak lamun ngadoa keur budak Robi habli minasolihin soleh budakna. Matak Nabi Ibrahim mah sakitu we nuju Siti Hajar ngandung nganek di dia terus we Robi habli minasolihin Robi habli minasolihin. Urang mah ngadoa Robi habli teh budakna geus baong. Nya budak geus jangar kakara di Robi hablikeun geura. Geus lieur ka urang ge sakola di dieu wae budak geus loba ngalawan. Sanes Robi habli mah di dieu keneh tah. Dina patuangan. Kenapa didoakan dalam dolar rahim Bu? Ketika 4 bulan kan aya malaikat di dia. Pan Allah mengutus malaikat untuk meniupkan 4 hal kepada bayi itu dan diantaranya adalah jodohnya, rezekinya. Mata upami ibu bapak ngadoa keur budak nya dari patuangan eta teh diijabah ku Allah. Diijabah ku Allah. Kan geus danu atos mah atos we. Nya daeuna geus kaliwat atuh. Nya daeuna geus kaliwat. Nya ayeuna mah arorokan deui nu anyar. Ya, bisi hoyong ayeuna dengan doa anu eta mah. Karena itu jadi apa hubungannya dengan kasus tadi? Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, salah satu yang membuat hati manusia itu jebol, ya kan jebol. Tadi nate sugan we mun 3 kali we Bu. Abu Bakar dicarekan 3 kali calik da ngaleos Pak itu. Nu ngaleos teh Arab Badui. Nang ku sabab ka 3 kali teu kuat nu ngaleos malaikat gitu. Arab Badui jadi sisirian atau ngaranna ge urang Arab elmuna ge sakumaha matak punten lamun aya punten punya lamun aya anu leuwih podo tibatan urang nyarekan urang teu kudu dilawan era atuh manya urang S2 ngalawan anu teu sakola nya atuh pana eta manehna ge teh sakola atuh dilawan ku urang atuh urang teh jadi sarua jeung manehna sarua teh jeung teu sakola. Biarkan aja. Kenapa? Karena dia itu tidak seimbang. Sedangkan Anda ketika diam itu seimbang dengan doanya malaikat. Doanya malaikat. Apa yang mempengaruhi Pak? Manusia bisa membalas 4. Nah, kenapa? Karena dalam diri manusia ada 4. 1 mind, 2 body, 3 soul, 4 dia spiritual. Nah, jadi ieu 4. Bahan manusia teh mata kadang urang ge Pak nuju kesel aya naik punya heuda bahana aya 4 atuh urang ge sakapeungnya gaji can sumping sok rada rudet mata di Inggris ada penelitian setiap tanggal tertentu isi-isi di Inggris itu banyak yang meninggal dunia iya
Ada sebuah jurnal British Medicine di Inggris, anak-anak hari Senin banyak yang meninggal 40%. Dan ada tanggal-tanggal tertentu istri-istri di Inggris itu dia itu terkena serangan-serangan jantung. Kayak tanggal-tanggal tertentu. Namun sababna teteh nu ngadaguan gajihan can tepi. Biasanya gajihan tanggal 3, tanggal 20 geus beak tidinya rudak. 10 poe. Mata istri ustad mah Bu, naon teu jelas gajihna. Mata kerudetan teh tanggal 1 we. Nah, di Inggris banyak anak-anak yang meninggal hari Senin. Kenapa? Karena anak-anak cemas hari Senin. Banyak yang cemas. Ternyata bukan di Indonesia saja, Pak. Di Inggris pun ternyata anak-anak hari Senin cemas. Sabab budak lamun manggih poe Senin teh itu jul beban sakola saminggueun. Tah, mata urang ngagugahkeun murang kali poe Senin sok bedanya. Ngagugahkeun murang kali bu lamun poe Senin sok hese teh. Sabab non dia menung atau dia harus menang atau harus apa? Menghadapi 1 minggu sekolah. Itu kecemasan berlebih di sana. Mata budak lamun papanggih jeung Sabtu bunga. Jadi poe di barudak mah kudu poe Sabtu yang poe. Ya, gitu. Sok Bu. Punten Pak, ngagugahkeun murang kalih gampil. Mun enjing disebutkeun rek piknik hudang da 3:30. Ade besok piknik ya, iya bunda tidur kamu ya tidur budak teh geura. Jam 4 geus hudang 4:30. Ini papa hari cing teh nya. Tah berarti kumaha? Saya ditanya, "Ustaz, bagaimana membangunkan anak supaya dia bangun subuh?" Gampil, unggal poe we piknik. Ya, berarti anak Bu beban kalau dia mau sekolah. Bagaimana agar dia sekolah tidak beban supaya bangunnya cepat? Sakitu sebetulnya mah. Dan murang kali mah sakitu gitu punya. Nah, kembali lagi. Ada body, mind, soul dan ini spiritual, bahan manusia. Badan kita atau jasad kita itu erek ibu diubaran ge angger Pak. Naon margina? Karena manusia memiliki waktu dalam rentan badannya. Dia punya waktu. Barusan saya ngaji, ada ibu-ibu usia 82 tahun. Ustad, emak teh geus kararesel cenah. Hayang geura maot gitu. 82. Nah, mah yang geura maot, nya cenah tos teu aya batur. Ni asa kararesel cenah. Coba namanya 82 apa teh? Berarti umur umat Nabi Muhammad mah moal tebih ti Nabi Pak. Kan Rasul genep 2 nya. Tara-tara langkung ti umur Nabi teh kitu we. Kararesel sok Bu 80 tahun kabayang teu. Lalajo TV teu kaharti. Lalajo sinetron teu nyararambung atuh Pak. Batur ceurik urang ceurik geura. Batur ceurik urang ceurik teu pararubuh da pan geus umurna ge geus teu nyararambung. Manta kayak aki-aki teh usah alhamdulillah abdi mah sanajang pun bojo tara pasea cenah. Aduh ka ayeuna teh layeut teh. Nuhun atuh Pak Haji sing teh. Nuhun sanada pun bojo torek abdi torek mata tara pasea. Ada duanana tarorek mah pasea atuh nya. Nah. Jadi dia dibatasi Pak. Dan ternyata badan manusia itu akan bersih ketika dia kotor. Itu dibersihkan dengan 1, air, 2, tanah. Tinggal Pak, Ibu, Bapak ibadah jalmi moal teh 2, lamun teu ngangecai ngangetan. Bade ibadah haji, bade salat sok tinggal. Bade salat wae Pak upami batal Bu, kedah wudu. Lamun teu wudu tayamum. Naon margina? Da bahan manusia mah 2, taneuh jeung cai. 80 atau 90% otak kita air. Makanya nanti apabila manusia jauh dari ini, maka akan kotor badannya. Kotor jalmi. Sok tinggal aku Bapak. Jalmi Bu, 2 pengual dinten usaha neangan duit tapi tara kacai. Tara kacai. Keur naon ibu diwedak ari tara mandi. Ari wedak kalalanel gari tara ibak atuh ditangkep teh ku caroke bau belekok. Nya atuh da tara ibak atuh dan nu penting mah ibakna. Kalau kita mandi tidak dibedak juga itu akan kelihatan seger. Kenapa? Karena badan itu dibersihkan dengan air. Yutahhirul jasad bil ma wa turab. Karena apa? Karena bahan manusia 2. Matak murang kali mah lamun amang dina tai atau dina cai jeung dina taneuh entong dicarek da bahanna. Tong dicarek budak mah da bahanna. Ieu mah budak leuletakan dicarek. Teu kenging, ade jangan nanti kotor. Sok ibu, da moal nanaon. Dr. Zaidul Akbar dia menyatakan begini, anak yang sering main di tanah itu ada kemungkinan antibodinya kuat. Antibodinya kuat. Ya, tinggal imuning.
muning di sawah Pak tara sales mah muning mah nya sugan aya muning asup angin tara jararag jago enak atuh ngaidek lipek jeung taneuh urang mah sakepeung budak keluar atuh kenging kebul asup budak teh ka imah Bu nolol dina kaca ade jangan di kaca kebul gagajelengan dina kursi budak teh kenging gagajelengan kebul dibucek budak teh di manaan eueuh kebulan atuh teh asupkeun kana kulkas geus sok ngebul keneh ari bapak keneh kenapa karena kebetulan saya punya pesantren alam anak-anak itu di sawah di balong keneh sarehat Pak kamari nuju corona da teh aya nu keunah hiji acan naon sababna da teh di swab sumur nya kitu we atuh matak teu keunah hiji acan da ada nu kareuna mah nu sarweb atuh nah teu aya alhamdulillah dugikeun ka ayeuna ge teu aya ya waktu nu cing jaharungkel disim kuring mah don jalarajag naon da teu di sarweb bade di swab ge moal keneh heula geus ngagoler mah kuburkeun we kitu we ya jadi kenapa karena bahannya itu Pak bahan manusia itu dua satu tanah dua air mun budak hujanan keun we naon sababna da cai bahanna atuh cai bahanna bukankah ada sebuah riset internasional anak yang kurang minum maka dia IQ-nya akan nurun dan dia tidak akan fokus kenapa karena air berhubungan dengan otak dan otak ketika kekurangan air maka dia tidak akan fokus itulah naon sababna bahan urang cai jeung taneuh maka nanti manusia akan mati pasti di dua tempat kalau tidak di atas tanah di atas air maot mah dua we lamun teu di luhureun taneuh luhureun cai sakitu we nya jadi lamun aya nu maot di teuleum teu kudu ribut da emang di dinya berarti teh teh di luhureun taneuh sakitu we berarti maotna di luhureun cai nya kenapa karena emang begitu bahan manusia sok Pak tinggal aya pun nu ngantunkeun di luhur nyangsang moal aya nya ge maot dina pesawat ragrag Pak ragrag ka mana kalau tidak ke tanah ke air karena Allah akan mengembalikan manusia kepada bahannya masing-masing kepada bahannya masing-masing begitu manusia mati dikuburkeun ku Allah di ruang Pak asupkeun kana taneuh di jero taneuh aya cai diserap oleh air lalu busuk badannya setelah busuk dia akan rata menjadi tanah sakitu we tapi urang teh ieu habeuna digugulung awak teh sok tinggal ibu di supermarket sareng di mana lolobana teh keur meresan awak dina etalase teh ngajajar atuh Pak keur bersihna ti mimiti obat kotome nepikeun karoromeheun aya tuh nya teh kaop aya kokoloteun geuwat tingali teh kaop aya ieu bu kayak naon tinggal ku bapak ti ibu tinggal witan etalase naon we sadayana keur patuangan keur awak keur kulit teu aya di dinya di etalase aya obat tara salat teu aya nya obat hayang getol ngaji teu aya Bu eta we tinggal nepikeun ka tarason PPO nu karitu artinya manusia ini udah jawaban Pak manusia sekarang itu lebih mementingkan bodinya betul kan sok ibu ge sok da sieun atuh ngolotan da sieun ngolotan atuh Pak nepikeun ka milarian anti aging nya supaya awet muda coba Pak awet muda teh keur naon sieun kolot eta teh ngaleut dileueut ieu napelna geura bubuh we nya ari 17 mah katingali ari 7 hiji anggar we da kulit 7 hiji atuh ari ibu mending diubar naon wae ge badan kita tidak akan ada pengaruh apa-apa karena apa karena manusia terkadang itu jawaban makanya kata Ibnu Sina lihatlah apa yang di etalase lihatnya apa yang ada di supermarket mana yang lebih banyak yang dijual itulah pikiran manusia semuanya ke sana jadi manusia teh fokus teh kana awak sakitu we jebret kamari aya panyakit laras punya sarieun kabehanana kamari Pak masjid ge areureun nya ngaji eureun salat berjamaah areureun naon sababna sieun awak kasieunan awak nya ayeuna mah alhamdulillah tos sarehat tos dibaloster mah geuningan nya tos dibaloster mah geuningan teu aya naon ti payun atuh ngadengeun nu batuk ge deg-degan Pak rahasia jeung batuk jeung ka masjid deh uni ulah ka masjid nu batuk baheula teh teu heula dugikeun ka aya masjid tulisan anu batuk teu meunang asup ka masjid aya aki-aki rek salat batuk didinya balik deui we
Tuh. Kenapa? Karena itu body ya, terlalu dia badinya terlalu ataupun apa, terlalu tidak dikontrol oleh dirinya. Padahal ternyata bahan manusia itu ternyata bukan itu. Makanya ibu ada sekarang penyakit namanya psikosomatik, yaitu gangguan dari jiwa yang berefek ke fisik. Tuh geningan kan teu sadayana tina ngurus awak. Aya nu ti dieu tapi ngepek ka dieu tah. Tapi anger we jalmi teh di bejaan. Juga ibu-ibu empat ya tuh aya pelembab. Nya. Pelembab teh tinggalnya jam sakil aya krim malam, krim siang. Ah lalaki mah Pak ngapoe ge krim naon urang mah. Nya. Nah, kenapa? Karena emang secara teori itu sebetulnya kebutuhannya banyak di ibu-ibu. Laki-laki teh. Makanya ibu-ibu itu kalau sudah beli baju itu Bu tidak cukup satu. Nepikeun ka aya selebritis sukuna 2 sapatuna we 2000 pasang. Bakating ku kasieuna. Tiap aya model anyar dibeli. Beli deui sieun kapilan ku batur bari sukuna ngan 2. Tinggal. Ini manusia sampai seperti itu, Pak. Ya. Kartos ayeuna mah. Kunaon bersihna ku wudu. Keur naon jag-jage tara wudu. Keur naon jangkung badage ari wudu kana salat tara teresep. Kenapa dia tidak pernah menyentuh dan dia tidak tahu bahwa ternyata dirinya akan dikembalikan oleh Allah kepada bahannya. Makanya Rasulullah menyampaikan satati zamanun, akan terjadi nanti suatu saat manusia itu dia terus melakukan reproduksi badannya tetapi batinnya kosong. Terus awak teh di omean ari batina kosong. Nya ngadenge pangajian teresep ngupingkeun adan teh jo nah adan wae. Sudah tidak senang dia Pak. Jadi ngadenge kajian teh siga nu ngewa atuh hate teh. Maka dia tidak paham bahwa ternyata dirinya nanti akan diobrak-abrik. Pada waktu pasatakunu ala qabrihi dimasukkan ke liang kuburnya, maka datanglah yang disebut dengan dud. Pajaatil dud, maka datang dia itu cacing yang sebesar jempol. Lalu dud itu memakan tubuhnya, masuk ke liang-liang tubuhnya dan memakan jasadnya. Jadi lamun aya nu jalmi ngantunkeun kuat eta teh lain kuat awakna, lain ku soleh eta teh kumargi taneuna teu ngandung cai. Sakitu we. Kandungan air di tanah itu sedikit. Makanya dia akan lebih lama jasadnya rusak. Tapi kalau kandungan tanahnya lebih banyak air, maka dalam 1 minggu dia akan busuk walaupun yang dikubur adalah orang soleh. Nah Rasulullah dugikeun ka kiamat Rasulullah jasadna bleger. Dina hadis Bukhari dikatakan la yamassuhut turab, jasad Nabi tidak akan tersentuh oleh tanah. Kenapa? Makanya pas sampai hari kiamat Nabi itu seperti beliau meninggal. Gitu salirana teh. Makanya kuburan Nabi ketika akan yang ada yang membongkar itu langsung Pak. Langsung dibongkar oleh Allah. Kenapa? Ditemukan orangnya. Dulu ada orang kafir ingin meneliti kuburan Nabi, langsung jasadnya. Baru setengah perjalanan di bawah tanah itu langsung Pak kepenak. Akhirnya dibunuh ya. Kenapa? Da jasad Nabi mah beleger. Ustad naha kan taneuna nang milih Allah. Teu kengeng dialihkeun ka mana wae. Bukan karena bukan solehnya saja, tapi karena tanahnya dipilih oleh Allah. Engke beli anu ngantunkeun tos 3 tahun beleger keneh lain bagir jeung teu bagir eta mah Bu. Taneuna we kandungan airnya beda begitu aja. Da anu seueur cai mah jo langsung buru kan. Samingon ge jo langsung meleletus Pak. Biasa we teh bakar. Nah ustaz natiasa kitu nya muhun atuh. Lamun kitu rugi atuh. Kumaha lamun anu jahat dibongkar teh efek teh beleger keneh. Berarti Bapak rek nyimpulkeun naon? Tuh, orang soleh terkadang lebih dulu ruksaknya. Model maot poe Jumaah teu ngajamin ka surga teu. Lu sini bagja maot poe Jumaah, pan Nabi ge Senin atuh. Ya, kan Rasul Senin atuh Ibu. Abu Bakar poe Rebo, kemudian Umar poe Kemis, Abu Jahal Jumaah. Ya muni hararayang poe Jumaah teh atuh. Atuh biasa we ngantunkeun mah poe naon we. Makanya Allah jadi jawaban karena dulu ada orang beranggapan kalau meninggal hari ini dia baik. Makanya Rasul meninggal hari Senin. Untuk jawaban seperti itu kan di urang aya keneh maot poe Jumaah teh eta teh bage soleh biasa we atuh nya
Biasa teh aya nanaon. Lihat aja amalnya. Nah, itu yang pertama. Jadi sekali lagi, Ibu, Bapak, jasad kita bersihkan dengan air. Saya menganjurkan murang kali mengajarkan we wudu. Cing laras sakit we. Keun we engke ge pinter nyalira. Tong cenah loba tingles bisi pecah pembuluh darah. Nya, cenah laras we salatna sakitu we. Keur naon diporsir hebat otakna Bu. Ari salatna hari-hari, wuduna di hari-harikeun. Nanti si anak yang tadinya otaknya ingin pintar, tetapi ternyata dia tidak mengenal siapa Tuhannya. Itu yang tidak bagus. Ya. Kartos kemarin di Kalimantan ayam murang kali dia pecah pembuluh darah. Usianya 5,8 tahun. Setelah didiagnosa, di-scan dan ternyata otaknya kelelahan. Karena ternyata orang tuanya memporsir dia untuk bisa membaca, menulis. Jebret otaknya beunang. Biarkan aja. Anak itu sesuai dengan otaknya. Mending ajarkeun wudu we ti ayeuna moal berat kana otak. Paragi naon nyabak cai atuh. Kalau tidak ada air kemudian tinggal tayamum. Tayamum mah di mana we? Semua benda itu akan mengandung apa? Mengandung tanah. Dan Allah sudah berikan kepada kita. Sakali deui Ibu, tong loba di bedak lamun tara mandi. Mending keneh loba mandi engke ge bakal geulis sorangan. Sakitu we. Mending eta Pak. Buat apa Bapak terus sekarang olahraga kali itu ka dieu nepikeun ka Bu sadinten 2 kali tapi ternyata tidak pernah tersentuh air wudu. Jasad Anda akan seperti sehat tetapi ternyata rohani kita rusak. Begitu. Sakali deui meser obat tiasa ku artos. Damang mah ku Allah. Damang mah ku Allah. Almal yastari dawa wala yastari syifa. Orang bisa membeli obat tapi tidak bisa membeli sembuh. Kamari gini kan Pak, darah ramang dateng ngelanongnya. Nu karopin kamari dateng ngarang ngelanong. Darah ramang sorangan. Anu ngaleueut aya non salam, anu ngaleueut jahe, anu ngaleueut bawang bodas sagala teu kaop anu ngabejaan diasupkeun. Kana beuteung. Nu pikeun ka patuangan teh sagala aya di dieu teh. Kos apotek. Bakat tingku hayang damang eta. Karena kuncinya di sana. Ya. Naik lagi Ibu, Pak sedikit. Yang kedua, bahan manusia namanya mind, yaitu pikiran. Nah, body mind dari pikiran. Di sini Rasul mengatakan wa asadul fikriyah tumitul ada. Sumber penyakit paling kuat adanya di pikiran. Jadi kayak kapenah nya. Jadi ente sadayana anu kaurangkeuna teh eta teh tinu lepat tuang. Kita kagak ngamanage hate teh ieu teh Pak. Supados engke Ibu, oh nya urang teh tong nyalahkeun dahareun. Lamun urang panyawatan teh entong. Terus eta jadi asam urat ngadaharan kacang. Kacang teh naon gak disalahkeun kita coba. Teh kaop anu asap urat kacang orangnya urang teh jadi tungtungna teh jadi pikiran tuh kan ke sana akhirnya apa nyalila-lila tuh kacang panjang monokan dari carekan wae dipitnah ya. Ini cara memahami manusia, pikiran manusia itu kan cara memahaminya seperti itu. Kenapa? Karena kata kuncinya adalah di sana. Mata saur Ali bin Abi Thalib 80% penyakit mah tina pikiran. Saur Ali itu Pak sanes dokter. Ali yang pertama kali menyebutkan itu. Kata Ali, wasadul fikriyatu mitul ada. Pertama tuh paling berat penyakit itu disebabkan pikiran Anda yang terlalu tegang. Makanya dibutuhkan ini. Tuh, kan puntennya kamari nuju tegang-tegangna pan ngajarungkel. Da iya atuh teh. Iya di dieu Pak. Aslina coba geura pamajikan kopi sanguna digantungkeun dina pager dina pager digantungkeun geura ku salakina ngaleos deui dadah mama cenah wayahna we nya sok coba rek teu pikiran kumaha Pak apan sim kuring ngalaman sim kuring pun bojo gantungkeun dina pager papa cenah bapak mun ngaleos teh cenah asieun maot we cenah kitu teh aslina nya mata cing teh cager ieu teh dobrak ku sim kuring teh gabruk we isukna jojag-jag we saya tidak pikiran atuh kabayang ku ibu geura diteunun sorangan di kamar lalawora
Terus daya begenana naon. Saya juga teh pikiran ya Allah mudah-mudahan ada cing sehatkeun bae atuh da karunya atuh. Ini unggal peuting maca Quran geura teu tenang-tenang. Padahal Quran teh nenangkeun. Heuh da ieu atuh ngakacau atuh. Pak geus tahajud geus 11 rek nambah handi. Rek nambah handi naon atuh sing teh. Tah dugikeun ka kitu Bu. Lain ibadah teu berpengaruh, ngan pikiran ngaganggu sakitu. Da Quran menenangkeun ngan ieu kawagel Pak. Akhirnya apa? Ya begitu. Makanya Ibu ini Pak kuncinya. Makanya Bapak-bapak Ibu pahami dulu itu. Ini pahami dulu. Ini saya majunya dari sini. Kayak gerak kapenak. Punten nya di imaman wae lamun cocok jeung hate nuturkeun. Teu cocok jeung hate mah hoream nya ge geunaheun. Aslina sok gerak. Bapak di Madinah jeung di Masjidil Haram di imaman sasurat da tamat atuh da cocok pikiran jeung hate. Sogra di Indonesia boro-boro sasurat Al-Baqarah atuh Pak. Kerek ngadenge walaili dayak sage ing cepi panyangeun. Sababna da iya teh nyambung tuh. Nya itu mah maca Ali Imran sasurat tinggal. Nagen we da pikiran jeung hate cocok atuh. Begitu tidak ada cocok. Manusia akan mengalami seperti itu. Makanya Ibu bukan makanan yang tidak enak, ngan pikiran jeung hate teu cocok jeung dahareun nu eta. Pikiran nu kaganggu. Nya. Punten kamari da lain leungit rasa lain. Sanes ical rasa. Ih kaganggu. Jadi we ka dieu teh pararait. Kali dia jelek. Nah teh karasana naon Bu? Uyah teu asin gerapa? Gula teu amis. Naon sababna? Da ieu kaganggu. Nya, ari nu teu ganggu, nu gelo mah cacalebekan we geuningan. Nya nu gelo ada cacalebekan we geuning. Kusim kuring katinggal nu gelo mah jararag jag. Malah teu di malalas keur teu di calana. Sarehat we. Karena apa? Dia lost mind. Dia di lost pikiran. Di lost pikiran. Makanya ketika pikiran Anda rusak, maka bersihkan bil ilmi ku ilmu. Diajar. Pikiran mah ku diajar bersih sakitu. Matak Bu, Pak sakol budak mah lain cita sakola, cenah diajar. Lain cenah sakola, cenah diajar budak mah. Keur naon sakola ge dari teu diajar. Ini ke sekolah bari teu diajar keur naon? Mending keneh diajar we. Kenapa? Sekarang banyak yang homeschooling Pak, tidak sekolah tapi mereka belajar. Karena emang pendidikan yang paling pokok kata Umar adalah tarbiyah, belajar, bukan sekolah. Ngan mun budak di sekolah diajar hebat sakitu ge. Ngan mun budak di sekolah teh diajar keur naon? Mending geus we di imah tapi diajar. Nah, itu. Makanya apa? Buat apa Ustadz? Membersihkan pikiran. Membersihkan pikiran. Kau naon Bu? Nguatan ieu diajar teh. Makanya bapak-bapak ibu-ibu tong bosen tolabul ilmi mah. Kenapa? Karena selalu ada ilmu yang baru akan memperkuat pikiran kita. Pandina Quran ayanya jelema teh leuwih pinter teh kuduna leuwih sieun ku Allah. Ieu mah lain Pak. Leuwih pinter teh leuwih sieun ku panyakit. Leuwih sieun ku panyakit. Jadi sim kuring ninggal jalmi teh nu palalinter anu leuwih sarieuna teh. Anu balalat mah geura hare-hare we geura. Anu balalat geura. Budak ke sim kuring sing sakola teh henteu. Nah sing anu tenang, mun cenah da abdi masa teu boga panyakit kitu. Oh, anu ieu mah anu palalinter tararagang atuh hirupna teh. Nah, sakit kitu Pak. Makanya belajar membersihkan pikiran. Pintar tidak menjamin dia itu hasil belajar. Terkadang dia pintar bukan dari hasil belajar, tapi hasil dia itu mencontek pelajaran orang lain. Matak Pak, Bu, lamun dina Google mah lain guru, beda. Ibu mau Bapak mau buka materi, dakwah ada di Google, tinggal buka, tapi tidak ada pintu. Sedangkan bertemu guru itu ada pintu, itu bedanya. Tah lamun aya guru mah aya panto, ari di ditu mah pantoan, nya ge sagala aya. Di mana Bapak Ibu buka jebret di dia, apa arti takwa? Tinggal dibuka, ngan begitu urang aya masalah mau bisa nanyakeun. Nya da hese, naon aya pantoan. Tapi lamun aya ustad di masjid nerangkeun definisi takwa, ketika tidak paham Ibu, ustad
Bagaimana contohnya? Bagaimana ataupun aplikasinya? Bisa ditaruhkeun ta eta. Bedana Google jeung guru. Guru mah aya pantauan, Google mah teu make pantau sakitu we. Nya. Make jeung ngaji cenah naon? Da loba dina internet. Sok cobian. Nya. Kenapa? Karena Anda pintar bukan karena dia tadribah, tetapi pintar karena dia itu menyontek yang tidak paham. Makanya Bu belajar. Alhamdulillah. Ya, ibu-ibu semangat, bapak-bapak semangat. Kayak bersih dah pikiran teh. Alhamdulillah. Maca ieu anyar, ilmu anyar. Jadi we si hirup teh beuki tenang. Naon margina? Da di mana aya masalah aya solusi. Da aya ilmuna. Bu, ulang contohan banyak. Iya, segedik deui. Ulang contohan. Dulu ada orang yang banyak hutang. Gular-goler di masjid. Goler di masjid. Cek Nabi teh kunaon? Abdi ya Rasulullah tilalep hutang cenah. Atuh ngagoler di masjid moal lunas atuh sing. Nya, ngagoler di masjid sanu rek ngalunasan atuh sing teh. Cek Nabi atuh tuh, mun cenah abdi teh teu kiat penak jeung jalmi ge teu kuat abdi teh cenah. Hutang saya menggunung dan tidak mungkin terbayar secara ukuran logika manusia. Kata Rasul, kata orang ini, apa yang harus saya lakukan? Kata Nabi, iya doana. Di bahanan doaku Nabi. Anu doana kieu teh geuningan. Allahumma inni a'udzubika minal kasal wal jubni. Nah, etanya sampai nanti wa golabati dain. Begitu orang ini di bahanan ku Nabi doa, kada catat Pak. Nabi mah ngajarkeun ilmu, lain mere hutang, lain mere duit, lain. Ayeuna lamun ku Nabi dipasihankeun mayar hutang, engke di mana ngahutang deui moal aya solusi. Solusinya gitu deh, tapi Nabi pintar, beliau cerdas. Begitu ada orang yang dia banyak hutang dan dia tikelalep hutangna, begitu dia kata Nabi, iya doana. Engke di mana maneh kitu deui, da ieu solusina. Akhirnya apa? Ditataan ku Nabi teh, Allahumma inni a'udzubika minal kasal. Orang dia itu hutangnya tidak terlunasi, dia tidak akan terbayar karena ada malas. Malasnya dulu dibersihkan. Malasnya dulu dibombardir. Naon sababna? Pan gular-goler di masjid. Malas dia. Lain awon Bu, lain awon ngagoler di masjid deh. Tapi kalau menghindari dari sebuah kemalasan itu nggak itu atau kalau dia menghindari dari sebuah kerja itu nggak bagus. Akhirnya apa? Wal jubni tong loba kasieun payunan. Pan anjeunna tadi abdi isin penak jeung jalmi payunan atuh. Bisi jelema teh teu ngadoakeun. Akhirnya dia itu wal khujni sedih tadina teu ngeulut weh atuh sedih wae mah moal anu percayaeun. Sampai nanti Bu terus doa teh Pak. Akhirnya wagola batidain. Terakhir di akhir doa itu maka dia akan terhindar dari hutang yang besar. 2 minggu dari sana dia kembali kepada Rasul. Ya Rasulullah, hutang saya lunas. Tah eta. Naon margina dibersihkan pikiran aku Nabi. Kan mindset tunggul ada Pak. Kan mindset. Ya, mindset pola pikir. Pola pikir orang ketika dia diam di masjid. Pikir dirinya akan lunas hutangnya, tapi ternyata kata Nabi salah itu. Dibombardir dulu pikirannya, akhirnya dibersihkan oleh ilmu oleh Nabi dan akhirnya dia lunas. Tah eta Pak, jadi diajar teh meresan masalah. Lamun jalmi teh diajar mah meresan masalah. Sok Bu, simkuring narus. Kenapa sampai orang terhipnotis? Kan kudu diajar. Ngalah teu kahipnotis Pak. Nya. Kan kudu diajar daya ilmuna. Bagaimana agar orang tidak terhipnotis? Harus begini. Kan ada teorinya, ilmunya. Itu nanti dipraktekkan oleh kita agar orang tidak terhipnotis. Kenapa? Karena kasusnya bukan pencabulan saja. Aya ibu-ibu anu diraradan emasna. Nepikeun ka ATM-na CF. Eta teh tos biasa nu karieu teh. Kenapa dia bisa tergoda atau terhipnotis begitu? Karena ada kemungkinan dia lagi kosong. Nah, solusi hidupnya tidak ada karena tidak pernah belajar. Kakali deui Pak, lain sakola tapi Bu diajar. Keur naon sakola ge ari teu diajar mah. Nya, mending diajar we. Bari teu sakola ge teu naon. Ai urang ge pan teu sarakola ieu. Tapi kan diajar.
nya aya guru sumping ka dieu diajarkeun guruna mah S2 S3 profesor urang mah tinggal Pak tinggal daek diajarna kapungkur zaman Nabi hoyong diajar hoyong nyungkeun hiji hadis ti Nabi 3 bulan berturut-turut dia berjalan dari gunung ke Nabi ayeuna mah ustad datang tinggal karsana ayeuna mah jadi bersihkan pikiran dengan belajar. Makanya Nabi Adam diajarkan oleh Allah wa 'allama Adamal asma'a kullaha summa aradahum 'alal malaikat. Diajar we Nabi Adam. Diajarkeun ku Allah. Nepikeun ka Nabi Adam matang menjadi manusia. Disebutna Abul Bashar, matang secara manusiawi. Kartos barangkali tong sena sakola, sena diajar. Ustaz atuh da di mana diajarna di sekolah. Tinggal kitu we. Da budak abdi mah teu daek diajar di mana diajarna hoyongna di sekolah, sakolakeun. Yang penting dia mau belajar begitu. Bapak Ibu ge sami sok. Aya pangaosan di mana jugjug. Keun bae ustad mana we, buating aya ilmu nu anyar. Ya, tong ningalin naon. Oh iya ilmu naon ti dieu, ieu ilmu na kieu. Di mana teu sesuai jeung urang ge minimal urang jadi apal, urang teh beda jeung manehna. Sakitu diajar mah Pak. Teu kudu ngamek. Cing, lamun aya nu salat utek-utekan, keun bae antep ya atuh. Make jeung ngamuk na sia jeung kikieun atuh keun bae. Da curug-curug manehna. Urang mojol ngamuk sini teungeunna eta salat kikieun. Nah, atuh make jeung dipikir jeung mikiran suruk itu atuh. Nya. Nu urang we, nu urang curug kumaha teh kudu ngari bapak jeung mikiran ieu sini teungeunnaheun sana eta kikituan. Tewah ku urang teh belah dieu Pak. Pindah ka dieu atuh da. Teh da bisa pindah ka dieu da curug manehna atuh. Nah, kumaha cuma abdi we cenah mun atuh ieu. Belah dieu ge teungeunnaheun ditewak deui. Teh kumaha sok Pak? Nya. Keun atuh Bu, yang penting dia tahu ilmunya apa. Ya, ilmunya apa. Orang tahu Bu, atau masuk masjid kaki kanan kalau apa? Kalau inget doa. Lebat ke masjid sampean naon? Katuhu keluar kiri kan arapal dari nama. Nah tuh, da teu inget doana. Mata teu inget doa mah borah mikiran suku atuh. Masuk zaman kiri Pak, keluar zaman kanan. Tapi keur kabelet mah ditajong pandona ge. Borah mikiran eta. Nah da geus apal doa. Tah diajar mah apal. Oh iya doana kadinya. So geura Pak, wangsul ti masjid, keluar ti masjid jo emut doa. Allahumma ini as'aluka min fadlika. Sampean jola ngarengkah nu kenta. Begitu masuk masjid, Allahumma ftahli abwaaba rahmatika. Katuhu. Naon sababna? Ingat kana doa. Di dieu tah doa mah. Main di sini. Ya. Makanya terus belajar. Man salaka tariqan bihi ilman salallahu tariqan ila jannah. Orang yang semangat belajarnya ada akan selalu diberikan oleh Allah jalan ke surga. Surga tengah bolong poe keur jelema nu semangat diajar. Makanya Rasul mengatakan, lihatlah orang kalau sudah berhenti belajar maka dia akan kesulitan hidupnya. Walaupun dia sagala dicumponan ku Allah. Di antawis Firaun dikelalapkeun ku Allah teh kusabab mung diajar ka Nabi Musa. Kelalapkeun ku Allah. Nya. Sok bu diajar bab ieu silahkan bebas. Kenapa? Masjid diperuntukkan untuk mempelajari semua ilmu, ya semua ilmu. Atos duanya dua tah nomor 3 nya ya sakedik deui saul jiwa batin itu kalau dia rusak maka dia harus dibersihkan oleh cinta, mahabbah. Jalmi lamun aya cinta Bu, jiwana kuat tinggal. Pak Rasul geus dipikarsep, diudag-udag Nabi mah. Di mana ya Nabi diudag? Dari Madinah ke ataupun dari Madinah ke mana? Dari Makkah ke Madinah, diudag Pak. Dah hijrah mah lain nuturkeun awak tapi nyambung hate jeung Nabi. Nyambung hate jeung Nabi. Sampai ada orang kaya pembisnis luar biasa, hartanya 2 triliun. Rek nuturkeun Nabi, cek orang kafir, cicingkeun hartana. Rek nutur rek maneh rek beunghar di dieu. Akhirnya dia, aku serahkan hartaku. Aku akan mengikuti Nabi dan aku akan hijrah ke Madinah. Seep sadayana hartana. Lamun rek nuturkeun Nabi, hartana tong dibawa ti Makkah.
Tapi lamun maneh hayang beunghar di dieu sok tong nuturkeun Nabi. Simpan hartanya di Mekah, dia nuturkeun Nabi ka ditu Pak. Dia jadi orang miskin di Madinah, jadi ansor. Tapi ku Allah diganti, hartanya diambil orang musyrik. Hijrah mah lain awak, tapi hijrah mah hate. Ya, keur naon awak bararadag Pak, hari hatena raruksak. Ya, hari dahar gemul. Hari dahar gumbur, hari kucucunguk ngagajleng. Hari ibu ya, tuang baso beranak segede lantang, aya cucunguk ngagajleng geura. Naon? Dah ieu. Jadi sanes nuturkeun awak Nabi sanes. Ngan Nabi rek ngalih ka ditu jeung hatena. Tah kitu. Tah anu disebut hijrah teh. Sakirana di lingkungan teh bu bakal pinarakaeun, pinah tong di dinya. Pinah we. Atuh da lebar ieu cenah bumi paning kumaha, ning geus ngeunaheun jual we daripada pinarakaeun aya di dinya. Pinah ka nu pisurgaeun atuh. Ibu tahu, bapak tahu, anak didik anak kita ini ruksak didinya. Tapi ini katanya regensi Ustad, real estate. Ari ruksak budak. Kan bae mending kana sisi rel we, tapi budak saroleh. Nya ada kitu Pak. Nu disebut hijrah mah kitu. Pinah ka ditu, budak teh jadi bager da lingkunganana atuh, hatena nyararamung, da di dinya mah teu nyararamung, jeung budak tatangga we teu wawuh. Akhirnya apa? Nepikeun ka aya jalmi maot wae eueuh nu apa 3 poe, sabab gigireunana teu apaleun boga tatangga. Anu eta hate coba ibu lamun di lemur tingali tong bujeng-bujeng ngantunkeun sakalin eungap wae saer we apal eta Pak Haji eungapnya muhun ngalayat dengan eungap urang mah sakapeung Bu di tempat-tempat yang elit terkadang dia mati pun tidak diketahui siapa yang meninggal itu. Hijrah daripada ruksak urang daripada suul khotimah ya. Tah jadi sanes nuturkeun awak Nabi, nuturkeun hate Nabi. Nuturkeun hate Nabi. Naon Pak? Mahabbah karena dia mencintai Nabi. Ku cinta mah jalmi bergerak sakitu we. Bu, miwarang kali meser minyak da hese budak atuh. Aa pameserkeun minyak jeung kapayun mah teu eueuh ti taheun cenah. Cenah era geus bujang meuli minyak, coba kira budak. Nih hese eta budak meuli minyak, telepon ku ka bogohna. Nuju naon ieu nuju ieu. Ieu cenah neng di mana neng? Di Marga Asih ka sasarna. Tiasa ngajemput. Teh antosan ngajemput kali itu geura. Depikeun ka itu, Pak. Dikeun ka Nanyung di dieu geura. Nah, ari tadi meuli minyak agak celek teu daekeun. Kenapa? Nah, ibu ka ditu dijugjug aya cinta. Hatena digerakkeun atuh da ku cinta. Bogoh mah tinggal dodar gelap ge, Pak. Hujan badak dodar gelap ngageleuyeun we. Demi siapa? Mawar bodas. Ku cinta mah atuh Pak atuh. Ya. Kenapa? Karena Nabi akan atus dimanapun ada Nabi, setiap sahabat siap untuk menjaga dirinya. Dari ngajaga awakna, sanes ngajaga hati Nabi. Sampai Rasul kan pernah tanggal giginya kan oleh orang kafir. Nah eta geuningan teu kajaga ku sahabat sanes, tapi Nabi tetap selamat. Yang penting ajaran Nabi tetap hidup. Biarkan badan Nabi berdarah, tapi ajaran Nabi jangan sampai berdarah. Itulah yang disebut hati. Mata ku cinta mah Bu beres sadayana. Demi ka cinta mah moal pangajian deukeut ge da teu bogoh atuh Pak. Nempel pangajian masjid da teu bogoh. Moal jauh di jugjug da aya mahabbah. Membuat orang bergerak itu mahabbah. Jadi eusi hatena. Ya. Bukankah ibu bertemu dulu ketika kita akan menikah dengan calon kita, bukankah rasa cinta itu yang membuat kita bergairah? Ngalagu ngapoe. Bari teu ngeunaheun nyanyi lagi. Tapi diteruskeun we. Naon sababna? Karena kita bertemu dengan orang yang kita cintai. Dan kata Allah, man ahabba liqa'ahu ahabballahu liqa'ahu. Barang siapa yang dia mencintai bertemu dengan aku akan mencintai dirinya. Bertemu dengan aku. Nah berat maut sabab urang can total mika cinta Allah.
Lamun tos tatal mah Pak, mangawe ya Allah dalainu abdi, ieu ge nu Allah sadayana ge. Cinta yang paling pokok. Tos sakitunya. Kan? Hiji deui, spiritual. Dia akan kalau rusak spiritual itu akan bersih oleh ridho. Radhiyallahu anhum waradu'an. Zalika liman khasya rabbah. Lamun ridho, insyaallah spiritualnya bagus. Begitu aja. Keun we, cing ridho. Nah, cenah budak abdi mah kieu keun bae atuh. Cing ridho. Ningali budak batur meuni resep cenah. Di palalinter babari cenah di dieu keun bae atuh danu urang. Cing ridho we. Pak tuh tinggal di kos batur salaki teh meuni kasep acalang-acalangan. Ari bapa senengan nguluhut atuh keun bae Bu cing ridho we danu urang. Ya, rek nganu acolok-acolokan. Kenapa? Bu, kuncinya Pak ridho. Kalau ridho sesuatu nikmat sekali sobat. Ya, ridho mah nikmat teh ka dieu teh. Da teu enteng Pak dikantunkeun ku murang kali. Lamun teu ridho mah pisureugeun moal salebar-lebar. Model ibu bapak tingawitan murang kali ti dieu keneh alit TK, SD, SMP, SMA, begitu kuliah, jebret geus kuliah dikawin ku batur dibawa, urang mah teu meunang nanaon. Teu diurus ku urang geura, boga mobil gegeleuyeungan jeung salakina. Ai urang geura teu bisa nanaon ibu. Tapi ibu bapak ridhonya. Nikmat we. Tapi lamun teu ridho hitungan, Pak. Ngas tong waka sun. Mama heula sun. Kewe sing akhirnya apa? Dia ketika ibu bapak tidak ridho, anak pun akan bermasalah nanti ke depannya. Sekali lagi 4 poin ini. Jadi ini stimulus dulu dari saya. Jadi 4 organ di kita itu dipengaruhi oleh 4 poin. Body atau body kita dipengaruhi oleh apa? Oleh air dan tanah untuk membersihkan ketika kotor. Main kita dengan ilmu, dengan belajar. Kemudian soul kita, jiwa kita dengan mahabbah. Dan spiritual kita dengan ridho kepada Allah. Insya Allah bapak-bapak ibu-ibu, kalau ini 4 ini ada, saya yakin semua akan ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Nah, itu kesimpulannya. Sakali deui tong seueur emutan. Jalmi anu depresi mah nyaeta sok narik masa depan ke masa sekarang. Itu orang akan depresi, Pak. Jangan menarik. Kumahanya lamun bapa maot, encan maot lagi tong dipikiran. Ket deui we. Pan encan maot geus dipikiran. Anu di ditu ditarikan nya capek atuh. Nu ayeuna we tong mikiran nu itu. Wahnya sakola ni mararahan cenah tingali. Ayeuna wae teh ngelek lebat SD sakieu kumaha SMP kan encan SMP lagi atuh. Ya. Tah urang mah sakapeun nu ngaganggu hate teh nu karitu Bu. Udah berjalan. Kan urang ge bararada kieu sugan di pikiran ku kolot. Teu burung geuningan di hareureum. Kenapa? Karena itu masalahnya, Pak. Sekarang Bu, anak-anak sekarang terganggu oleh itu. Matak si jiwana teh kararosong sababna mikiran anu hareup bari encan ka halaman. Teh penyakit jiwa nomor 1 itu teh. Nya. Tos ayeuna we nu ayeuna. Makanya lamun bapak maot mah kumaha pan encan maot lagi atunya. Gampang geus maot ge bakal aya solusi atuh. Nya, kuburkeun heula we. Nya, tak urang mah sok kitu, Pak. Seperti tadi si Mungkuring ngaos aya ibu-ibu, Ustad. Tadi saya pergi pengajian Ustad, ada yang nanya jamaah atau ibu-ibu tetangga saya. Ibu pada ka mana ngaos? Nah, ka mana ka Ustad Ucu? Ini jauh-jauh cenah. Jeung ngaji ka Ustad Ucu cenah di dieu ge aya pengajian kitu. Lalu si ibu ini nanya, Ustad bagaimana nanti kalau si ibu itu nanya lagi? Engke deui we atuh. Lamun nanya buating jawab papanggih deui jadi ibu dipikiran ti ayeuna. Kitu we ngawalerna. Jadi si ibu ini bagaimana ketika nanti suatu saat akan bertemu lagi dengan dia? Apa jawaban saya? Apa jawaban saya? Eta ibu tadi ngajawab naon? Ya bade ka ditu we hoyongna. Heh kitu deui we atuh. Ya daripada dipikiran ti ayeuna, karena jadi rusak kana otak atuh. Tah gitu. Ya, da entengnya punya. So geura renteng, rasa kitu ya, Pak. Tah sakitu heula cekap. Mudah-mudahan. Kalesan Ustad teu kedah aya patarosan nya. Da ieu kalesan bade ngabujeng ka Bandung. Nya uyos engke deui we nya.
Urang lajeng deui sanes waktos. Ayeuna mah urang doakeun ku Ustaz sadayana nya. Ibu bapak cing sarehat. Panjang yuswa husnul khotimah. Urang kalina cing saroleh solehah. Keluargana barokah. Sakitu we cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.